sikap para jawara anar-anar kumaha cenah waktu diceraikan ku eta nini-nini? Haduh, Kang. Kuat ngelaper awakna siga anu panas tiris cenah. Malah aya anu hitut sagarupa berat-berat berot, Kang. Anu tarina galakna siga macan, malah katempona siga ucing gering. Abi teu kuat ku seuri, Kang. Sabab kabayangkeun lamun urang ningali eta adegan, malah sajeroning kolotna ngobrolkeun oge kuat pating cakakak saleuri, Kang. Pastina eta anu disebut nini-nini anu naon teh nini-nini ku kolotna jang suejeng jeung unang teh emak. Sabab emak kungsi nyarita. Sanajan emak jauh, sanajan henteu ngalongok, tapi emak remen ngaloris, nyaeta ngaloris lemur padahyang. Duka kumaha carana? Sakapeung akang oge teu ngarti kana kabisa emak teh. Hanya kal emak teh dek diajak ku akang ngariung di padahyangnya, Kang. Padahal lamun nyumput bunyi di nut saang mah pantesna cicing sareng urang di padahyangnya, Kang ya. Sabab sakaterang abdi mah emak teh luhung ku ilmu jeumar ku pangabisa. Pasti moal aya anu nalingakeun lamun nini kanting sabeuna inung urangnya, Kang ya. Tah palebah dieu deui yeuh anu leuwih apal saha emak. Malah rasmi sorangan minantuna tibatan akang anak kandungna sorangan. Soal emak diajak ka padahyang mah sanajan diolobeak karep ku urang oge keukeuh mugen betah di naon teh di tempat panumpianana ceuleum majarkeun nya eta di leuweung ipis Gunung Gede. Kehela, Kang. Ari urang padahyang apaleun teu lamun akang sabadana anakna nini kantring? Sabab sakanyo abdi ngeunaan emak kiwari geus jadi sabibir hiji, Kang. Malah ge dongeng urang lembur. Lamun emak kolot leuwih linuwih luhur elmuna jemar pangabisana sarta diajenan ku sakumna paguron kajawaraan. Kanjeur kacinekana teh emak sanajan pangawakan awewe sarta geus sepuh teu saeutik para jawara anu jumago, lamun aya emak pasti malunur, Kang. Tuh, geuningan malah rasmi anu leuwih apal ka emak tibatan akang anak kandungna emak. Kumaha caritana? Kade ieu caritan rasmi teh dicaritakeun di ka urang lembur. Ih, ari akang justru abdi sieun akang kalepasan ngobrolkeun emak anu sabenerna kabatur kitu, Kang. Eta mah rusia. Lamun bocor teh mah pasti jolna ti urang duaan bae nya, Kang. Tara akang mah tara ngabejakeun soal emak ka urang lembur atuh rasmi. Kadar jang suhejeung jang unang nyarita kitu, eta mah almarhum kolotna teh almarhum kolotna we meureun anu memang ngawenehan emak keur megatan jawara berandalan. Jeung ngadi apan teu apaleun ngaran emak. Apalna saukur nini-nini. Nya soalna mah, Kang. Kang Suwinta lamun rusia emak sabarna kolot urang, pastina bakal aya kariweuhan, Kang. Apalna abdi sering nyaritakeun hal saha emak ka akang, tapi hanya karena akang teu percaya geuningan. Nya. Ayeuna mah akang percaya rasmi. Anu jadi heran teh rasmi loba apal kana kaayaan emak kitu. Eta kumaha mimitina akang jadi penasaran ieu teh ye. Ulah ku rasmi aya nu dirahasiakeun omatnya. Teu anu dirahasiakeun, Kang. Risalah atawa riwayat inung akang pasti akang moal apal sagemelengna, Kang. Sabab bongan baheulana akang dititipkeun ka kolot abdi di lembur. Akang dititipkeun cek emak akang lantan akang ririwit jeung cengeng. Tapi sok anteng lamun akang ulin di kolot abdi lantan akang asa boga abdi jeung nyaah ka abdi kitu. Nyaina oge apanan akang mah karasmi nyaah pisan rasmi. Memang geus jodona ongkoh. Terus kumaha cenah ieu teh ye? Nya nalika abdi geus iseud gede inung abdi ramah nyaritakeun ka ahengan inung akang kitu. Tapi cek emak akang soal dirina ngajawara
amanahna poma ulah dicaritakeun sabab bisi Akang asa ngarti cenah kitu Kang. Nya bisa jadi. Bisa jadi. Sabab harita meureun Akang oge masih keneh culun nya. Memang kitu kanyataanna Kang, sabab Akang dianggap henteu ngawaris, nyata ngawaris watak emak Akang. Tapi Akang leuwih nyaho sikapna siga bapak Akang sorangan we. Sek inum abdi mah tibalik tibalik cenah jadi anu jadi panyalindungan bapak Akang teh nyata emak Akang sorangan. Sabab baheula nalika bapak Akang keur bujangan, sobat bapak abdi kungsi ngalaman dibegal Kang. Kumaha? Ngalaman dibegal. Tapi nyata kitu ditulungan ku hiji mojang cenah kitu Kang. Nyaeta inung Akang keur mojang keneh. Tah tidinya bapak Akang sekaligus ngalamar emak Akang bikin jadi bojona Kang. Geningan Marasmi bisa nyaritakeun emak soal jati diri emak Karasmi. Tapi kunaon ka Akang keur caritakeunnya? Mawasiat inung abdi. Ulah nyaritakeun jati diri ini kantring anu sabenerna nyata ka Akang. Tapi cenah naon lah menceritakeun ka abdi, sabab mungkin di mana abdi ngahiji jeung Akang, eta rusiah jati diri emak, Akang sorangan bakal apal kitu Kang. Ya, mangilain Akang jadi apal kana riwayat emak anu sabenerna kitu Kang. Ya, malah kamari waktu Akang ngalawok emak, kung si nyaritakeun ka Akang alesana emak ngajawara lantaran mahabuna para jawara anu nyalakeun pangabisana pikeun ka nonton kajahatan. Jadinya emak diajar ilmu nasakan bisa meruhkeun para jago. Eta kitu Kang. Numata pikeun abi jeung Akang geus aya rusiah deui soal jati diri emak. Ulah sok teh warga Padahiang apaleun lamun abdi jeung Akang anak jeung minantuna nini kantring anu kasohor jadi sabibi hiji itu Kang. Jadi alasan emak ngadonumpi di leuweung ipis eta kumaha Rasmi? Ya sangka sakumaha sakumna warga itu Kang. Utamana jawara ti sakabeh aliran mapohokeun nini kantring. Ari alasan nama emak henteu yakin jawara anu diri di pacundangan ku emak cicingin gitu Kang. Pasti keneangan. Keneangan akal yang tarekah bikin ngancurkan emak. Sabab? Sabab kumata. Sabab jawara jago tarumbang ku emak anu saukur pangawakan awewe. Mangrupa hinaan ngaruksak martabat diri nak selaku jawara. Numatak emak buru-buru numpi di ruang ipis gitu Kang. Oh gitu.